Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Alhamdulillah ayeuna abi nuju di mana teh, Dek? Di Cilaku. Tah ieu ieu pengantenan teh. Nah, can datang pengantin. Ah, can datang, ayo atuh. Alhamdulillah rebun keneh teh, guys, abdi teh ayeuna teh kabagian nge-MC. Mohon diulam ku Al Mukarrom, tapi teh acan naon apa karomna gitu. Masih kena dijajeknya tunggul. Tah can di dangdos anjeunna teh juara kori internasional, mohon. Nah, nah cenah. Udah deh kayak lah. Pan tatang ka dieu lah. Sok tuh. Heuh, nah cenah bet MC teh cenah nyubuh. Jajan. Heuh, sok nyubuh cenah ka dieuna ka nu hajatna. Heuh, lain kuna naon da di imah. Nona eueuh nu mangmasakeun aya di dieu mah kan di nu hajat mah meureunnan subuh keneh mah aya aya jang sasarap kitu tah. Heeh. Kelanya alhamdulillah nya ngejob nah nya sakedik-sakedik we ngejob mah alhamdulillah aya wae gitu tah. Oh. Terus, emang. Oh. Urang review. Review heula cenah. Jangan nungguan budak lila. Urang milu sasarap. Tuh. Di pareuman teu, Jang? Eh, di cas? Pinuh. Oke guys, kita makan. Gua barudak. Well. Naon? Oh, guys. Ieu, guys. Wah, ibu hajat tuh atas dangdos satakar kebek. Tuh. Nya. Bi, kata-kata hari ini sing sukses, sing lancar itu. Ah, teuing loh. Oh, ini teh bingung cenah. Amplop teh medad cenah, tapi teh acan dibuka hiji acan cenah. Da sok sieun aya nu kosong. Mudah-mudahan mah ulah. Pira akunya bi nya. Oh, da biasana di daerah Cimanggung mah terasa kediknya. Terasa kedik. Amplop amplop teh. Terasa kedik di nu kosongna. Heeh. Goreng-goreng lagi. Komo kanu gentong mah. Oh, wah, kanu gentong. Mata ayeuna mah usumna dikepeulkeun. Dikepeulkeun cenah usumna ya. Si Titi udah itu, guys. Ayeuna mah dikepeulkeun teu aya gentong. Oh, alhamdulillahnya janten isin. Pak da di dieu mah aya dua jalur gitu, pami nu 30 mah di kiri, nu 50 di kenca. Mohon. Mohon. Oh, nya di kanan we gitu teh. Saupami anu 30 mah panginten, guys. Nya sareng ieu pais lauk emas, pami nu 50 kaluhur mah panginten sareng daging hayam di dieu di ping-ping. Aya ieu naon? Bogor ada Daging bukaan sapi. Heula. Mohon. Tuh, si Teu tuh nuju ieu, nuju dangdos sami disatakar kebek. Mohon. Kebek teh ya. Menang udah udah lah nya teh. Menang. Menang sok. Da ieu mah bu hajatna beuki ut ut we, ut ut cenah. Can can acan Nya. lepus tadi pagi-pagi geus eta. Mohon. Oke lah. Biasana mah wayah ge bari ngeri-ngeri cai geus opat batang. Ma, ma mahias, mahias teh ti mana ieu teh? Hah? Di kebun kelapa. Ti kebun kelapa. Oh iya mah nining-nining teh. Saha? Saha? Mama, teh mama. Oh mohon pan teh mamah mamah gitu dah kan di nining teh neng geulis ka kadeudeuh ka nyaah cenah kitu. Iya, teh mama namina. Teh mama. Iya, ibu mama. Wah, iya ibu mama nah, guys. Mohon. Saurna teh ieu kepala sep leres. Tukang usaha-asaan leres. Mohon. Kade ah tong tong waka ngarawu ai teh acan nu sanes mah. Ke mun beres hajat karek dirawu. Nya. Oh, langsung sok. Ngarawu we geroheun gitu wah. Ngarawu geroheun. Ngarawu geroheun. Amun kitu. Ya, Geroheun. rating. Tapi ya kira, tapi engke amunan aya remeh saotak sakedik agihkeun nya kanggo abdi canakeun kanggo entong. Kade nya. Nya gunukeun tuh. Seur entong. Mohon. Tah ieu teh sareng ibu mamah tukang rias ti kebon kalapa, guys. Saupami bade reservasi tiasa japri nya ka dieu. Alhamdulillah dangdanana mah gareulis nah, tapi harga mah da teu aya nu murah. Mun da komo amun murah mah da atuh jauh-jauh di Jogja mah. Naonan. Gitu. Oh, orang cenah sepil, sepil cenah tukang nyanguna cenah ada tukang ngejoge cenah ah yang asup kamera cenah ieu ka dieu. Tuh. Ha ieu guys tuh. Biasa we meja dihias geuningan dicetrek-cetrek di ku naon ieu teh? Kupa kupayung tuh. Payung. Cau dientepkeun. Ke mah daya budak pada ngarawu acak-acakan we gitu. Ieu busa ieu geus dipasangkeun dina piring ieu busa ieu. Tuh, Sieun. bibi. Rami jud keneh. In, nah teh acan dangdos bi. Teu aya liptikna. Oh, teh aya liptikna. Mana bisa teh aya caina. Kakantun, kakantun. Kantun. Rating Tadi haum antuk kudu rating 1 aja. Oh iya. Nah. Mantap. Mantap. Ada tuh. Ada. Mantap mah ya. Amis ya. Ayo mah. Katang mah teu senang ieu. Takoyaki. Ya latiau. Heeh gitu. Ieu rasana. Ya hayang Entong, entong. latiau gratis. Jangan jangan kasih itu kan. Saha? Kasih dari itu. Oke guys tuh, aduh. Kasih dede itu kan. Lah amis. Oh. Ngejo. Cobain Fresti baru. Fresti. Mak, abi mah nembe jol tong ka dipincuk. Ke deui ah. Ke deui. Tuh. Ketua chef naon eta? Kejo. Waduh, ngarasana lah kejo cenah. Bilih gigi. Si Bibi aya di ditu. Si Bibi ye di dieu. Ampun. Wah, iya iya gan. Oh lah kana anjir geus mandi. Biasana wayah kieu cenah es kene. Usaha ayeuna mah cenah aya acara nikahan Raina janten ibak enjing keneh cenah. Mohon. Mohon sok. Aduh, kadon digedean tuh. Wah, jangan heula. Ah, ieu ka kepala chef doa kanggo Teh Mel, kumaha doa kanggo Teh Mel. Buru tong ngawuh di hidup wae. Ngadoa heula sakedap mah. Sing naon ya buru atuh. Sing sing mawadah warohmah cenah. Sakinah wawan mawadah warohmah wa mamah cenah. Wa emeh wa cio. Saurna cenah ieu emak teh bade nikah cenah. Ka Mang Didi laras? Hah? Ka Mang Didi laras? Kayak cenah Raya Agung payun. Nuhun nya ketua chef, nuhun. Nuhun. Tuh, guys. Ieu teh sarang sesepuh lembur mah. Tuh, dukun, dukun anom, acan naon. Ieu teh amang teh ayeuna teh naon katugaskeun janten tukang nyarangnya. Nyarang amplop kosong. Mohon guys. Alhamdulillah tuh masih keneh nyesep. Mang teu acan ibaknya. Teu acan. Teu acan. Kes kedap deui lah. Kedap deui nuju ngantri heula cenah. Mun, pantesan cenah rada glowing mah. Rada glowing ya. Mun sanes glowing teh guys si nyai. Kirang kulem. Kirang kulem. Engke panginten rengse rengse ieu panginten ungi engke bae dikulemkeun. Da biasana gitu nu tos beres hajat kulem masih takar kebak 5 dinten. Oh iya si Amang. Nah, si Amang kuat kayak gitu. Amang. Si Amang lah camrut. Eta teh guys, Amang teh sigana bebegadang. Lah cai. Nya tuh nang lah cai cenah. Weh. Oh, aduh. Oh, gitu guys ah. Orang sepil heula di dieu. Mana di dieu? Mana? Di marana? Tuh dicarai. Oh, baiklah. Di dia mengenaan guys tuh. Tah Tempat bisa teh mau tuh. Aduh. strawberry tuh. Tuh. Ulah ulah dicabak, engke burung. Tuh. Weh, mantap. Panggungna ge emang badag edan. Edankeun kayaknya kumaha cenah ieu na proses nangke di kamera deui nya. Nuhun, guys. Sepil. Sepil Pagar Ayu kumaha cenah. Aing urang sepil. Kira meni hareurin pisan ieu teh. Cek nu boga imah teh titah saha sih asup ka dieu cenah. Urin mah. Tuh, aduh. Aing wae ge, aing ka dieu geus beres ya keun. Oh, kos kadang dan satakar kepok ieu. Iya mah. Tuh si kayang itu. Ka ditu cenah. Siang ya, ka ditu cenah. Eh kan, ini HP kantung. Di mana? Di dia, heuh? Di dia. Kan ulah dijual. Oge teh kantong eueuh deui. Mecan mandi. Rek borek di video ku aing teh. Tuh, guys. Alhamdulillahnya siga toko ieu teh. Oh, guys. Bilih peryogi ieu mainan tuh di dieu seueur. Jingjing ku aing ka handapnya. Sabari dagang di handap da loba budak mana. Mau dagang pemainan guys tuh. Alhamdulillah. Di dieu mah teu aya nu ngarira. Sabari helm ieu ge tah. Ya bacana unggul. Klasik pangosna mah 450. Oh. Tiasa dijapri wae ka naon ieu teh? Lay online shop. Oh, Lay online shop. Bilih peryogi lomari, cenah kursi, daster tiasa di dieu, di dieu mah segala aya guys tuh. Mohon. Aing teh MC tapi cenah segala di ieu naon segala dicaprukeun, segala dipromosikeun. Pokokna mah syukur aya pemasukan we. Tuh. Pepesoan ge di aya. Pesonyaan mah nya eta teh. Mana? Eta pepesoan budak pepesonyaan. Mana? Eta. Asli anjir. Oh, asli tuh. Gitu. Cukup atuh. Ayo. Nuhun. No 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 di sini no. Urang kalbak deh. Mun pisannya. Tuh. Si Mang. Mang. Hayu atuh Mang. Siap. Oh. Geus kedap deui. Sedap deui. Ayo kalbak. Tuh. Tuh nyok, kuat ka mau budak anjir. Nah, kemana salaki? Itu di handap. Gitu guys. Condong dong dong dan setakar kebek menurutnya. Ayo ah. Oh guys, ayeuna keur di KUA ngajemput heula Naib lebe. Padahal mah di ongkosan, di bahanan. Oh, tapi hayang dijemput. Pa Naib teh. KUA heula. Halo, Pak. KUA tuh. Ah, ieu mah dibawa papanggih di jeung panganten di jalan. Kaporotan ieu mah. Jemput heula Naib. KUA heula, punten, punten. Hai kieu. Bodyguard bodyguard lebe. Halik, halik. Awas, awas, awas. Oh, halik. Mana mana itu kecil? Ke mana? Kan itu. Ya siapa? Ayo, ayo, ayo. Oh, guys. Di mana, Kak? Pak, tuh itu guys. Kedi we di bahanan mah cenah.